mah rek dijodohkeun enak teh. Sip. Gede enak mah alus coy. Alhamdulillah. Mudah-mudahan John aya nama indungna soleh maneh teh Asik. jadi dikawinkeun Asik. teh. Ah, pokona mah John. Jadi aya nama. Asik. Mate teh boga minantu, aya boga incu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Ibu. Eh, mangga, Bu, kalebet. Ngeringan. Halo, seueur ting tos ngariung Ibu. Bunga nggak cari, damang. Alhamdulillah. Pak, Jam sabaraha gitu? Biasa atau Bu opat? Oh. Sopan. Kumaha Ibu? Ka dieu teh? Iya, Ibu urang ngeraskeun nu basa eta teh geuningan. Anu saya lama teu janten geuningan hapunten nya punya basa eta teh Ibu. Nuhun, mangga. Sami-sami. Kumaha geuningan basa eta mah geuningan pake sanes nyi naon kamari teh eta teh. Tos sihir. Teh rosihinnya eta mah rosidin matak alim. Nuhun tah kieu nya. Mangga mangga. Ibu teh aya tilu murang kali istri teh bade nu mana? Lah anu mana we lah. Tah eta teh nu kahiji anu nuju lengoh teh kumaha wios sayana. Alah atuh kumaha. Da aing mah ibu sae super. Wios lah, nu penting mah aya Surabian aya Bu. Aya, Aya komo eta komplit mah. komplit. Oh, Wios seksi atuh. baheno. Wios ageung sagala-galana. Komo Wios eta atuh mah. Ibu. Daek ieu jelas alus ieu. Bade, Gede sagala-galana maneh. Neng, Alus. Neng ka dieu heula sakedap. Sok saurang lah. Kela ka mana si Neng teh? Neng, Aduh, bagus tadi ada jeung nenek ya. ka dieu teh Neng. Di mana sok duduk? Dieu Pak, dieu Pak dieu. Eh, naon mah? Ieu. Iya, Ibu. Nuhun. Alus gede. Neng, kersa teu ka si Ujang John. Bade Insya Allah kersa kumaha mamang we. Tah, jadi ayeuna mah Bu. Bade, John. Ya, geus lah, jadi John. Magang teuing. Normal, alus segala gede maneh teh. Cicing, pokona mah kieu, mak teh boga incu, berarti pelet teh teu mental nya. Oh, Atuh kumaha ibu ayeuna mah si Neng na hoyong, si Jona bade. Kayak atuh urang milarian nya, wa nya banyak milarian kaping, tanggal, sasi, anu sae Eta gitu. kudu leres. Insya Allah bade. Kedah leres ka ditu mah. Bade, kada bade milari ka itu ka saha ka Mang Adang, kapan tos teu aya Mang Adangna. Nya Nya, atuh ka Mang Iyok ge keun Tah, bae. nya, atuh ka Mang Iyok nya. Adangnya. Nya, urang ka Mang Iyok nya. Nya, nya, nya. Sok atuh sasi naon ibu sok badena. Hayang saenggal tapi mah ramean. Bade Punten, rame punten. sok sok sok. Emang ka Rahmi. Mana teh kepelos geus. Iya, Ieu turun aja. Rame mana teh? Tong sok ngirakeun mana teh. Cicing ieu we. Cicing ieu geus. Itu mah geus payu. Heeh. Nu aya we ieu aya we. ieu. Tong sok dipilih mana mah jadi we kieu. Nya teh. Geus cicing ieu ah Cicing, cicing. Ibu atuh teu langkung abi we nya. Mun Ya, tapi sok we sareng mah tangan nya. kasamanana. Mun abi atuh bade kataros heula ibu nya. Nuhun mangga. Yos atuh ka Mang Adang ge nya. Wilayahnya. Eh, ka ulah ka Uwi. Nah, eta teh kumaha cenah. Eh kumaha Eh, kumahakeun heula ieu teh nya ka dieu kaon. Jung atuh jung sok atuh jung atuh jung. Rek dicobaan heula, juga atuh cobaan. Oh, rek di DP-an heula meureunnan ibu. Si teu jadi mah. Mana heula Ah, siapa nih riweuh Buah kenaon, kenaon. Naonannya. Jadi Oh, tarik teuing kitu sia. Buka incu teh jadi. Urang mah ulah waka. Eh, kan baik ah. Buahnya barudak. Naon? Heueuh sia. Baik boga incu urang. Eh, nya neng nya buka incu mah nya neng nya. Uyung tatunya sia. Aku kudu incuna heula atuh. Heeh, baik lah. Banyak. Eh, keun tah. Heh? Kunaon maneh John? John, kunaon? Naon? Teh hirup teh naon? Naonana, naonana. Oh, atuh Mana teh hirup? Eta mah rede gitu. Udah, hirup naonna. Hirup naonna? Nya ieu Nya tongkatna meureun. Eta na teh hirup. Iya, keur tinggal di kubaran namun nya teh hirup mah. Ah, embung. Teh teu bisa obat batin. Adanan, adanan, di adanan. Ah, kete cukuy Geus pokona cukudang beye. Jadikeun, jadikeun pokona mah geus jadikeun lah. Kumaha atuh? Ah, Geus aya leuleus mah kumaha atuh da mah. Ngaranna pake naon ge? Di mubaran. Cicing boga, ieu na ge naon obatna ge boga cicing. Kalau kamu atuh ari peluh mah. Moal, ibu mah nya peluh tapi budak Karunya teh anak tapi ngadarek deui uing, kitu. Ye, eta teh perdana budak teh teh ngerek deui kitu oge. Ah, da langsung Ah. jecong atuh. Moal, moal geus jadi pokona mah. Geus jadi. Moal ah, moal tulus Moal we. tulus kumaha, moal tulus kumaha. Geus arek nyebar undangan abdi teh ece ih. Udah kudu bener atuh, Kudu udah bener kudu atuh. Ah, jadikeun pokona mah kudu jadikeun. bener, kudu bener naon Jadikeun oge. pokona Atuh ah, ubaran heula. Ubaran heula we atuh aya nama, ubaran erek heula. ubaran erek. Kabeh moal bisa nyeun. Heula los mah moal bisa nyeun budak atuh. Pokona mah kumaha engke we ece ieu repeh we kumaha abi we. Emang we. Hayang teuing ah. Ih, nah sakitu. Wah, anak urang. Budak urang jadi eueuh. Hai Oce, Oce Rere, yo, ka kantun ya nana acukna yo. Hei, ya. Halo, si anak aing. Aduh, teh kumaha, kumaha. Aduh, sekieu kitu dieu, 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 dieu. Tuh beli aya baju. Sok bae mana ka dieu, Nek? Dah. Sok geus di baju atuh ye, mana di baju? Nya atuh maneh teh teu hirup. Ya utek-utekan. Naon teu utekan teh saeutik, Oh, utek-utekan. saeutik. Ah, ari maneh nyerakeun wae. Yuk ah geus balik ah. Urang ubar heula maneh teh sok acangkeun. Lempang beli maju. Sok sok, urang ubar ayeuna mah. Sok nyerakeun ti maneh mah teh ngomong ti kamari teh. Teu hudang atuh kitu.